Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minas syaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah alayah, wa qala aidan wa wa'adallahu alladhina amanu wa aminu salihati lahum maghfiratu wa ajrun azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, kullu ummati yadhuluna al-jannah illa man aba. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim, wa nahnu ala dhalika minas sahibina wa syakirin, walhamdulillahi rabbil. Puji urang sanggakeun ka Gusti nu Maha Suci Zat Rabbul Izzati, anu parantos ngalungsurkeun Kangjeng Nabi ka muka bumi kanggo memeres akhlakna sadaya jalmi, supaya manusia punya akhlak yang terpuji. Ulah jiga sato hewan sabangsaning kebo jeung sapi, anu hirupna ngangsa ukur barang dahar jeung barang dahar, eta kebo jeung sapi teh teu daek salat, teu daek ngaji. Mantakan lamun aya jelema hirupna ngangsa ukur barang akan jeung barang akan, teu daek salat, teu daek ngaji, teu daek ibadah, nu kitu teh jiga. Lain cek urang. Tapi sahur Gusti Allah, ulaika kal anam balhum adol, ulaika humul ghafilun. Jalma-jalma utara ibadah teh sahur Gusti Allah, etalir kadia binatang, bahkan leuwih nabatan binatang. Mantap, mudah-mudahan kuwasilana urang ayakeun muludan di ieu majelis salim. Al-Fatihah. Kunaon aun? Ieu ngaran majelis paling panjang ieu. Ibu bari ka mana ka pangaosan? Di mana pangaosanna? Di majelis salim. Majelis salim mana? Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Luar biasa. Puja urang sanggakeun ka Zat nu Maha Kawasa Allah Azza wa Jalla, anu parantos ngajanjikeun surga ka jalma anu beriman sareng jalma anu bertakwa. Oge ngancam ku siksa seuneu neraka ka jalma anu maksiat gawe doraka. Mudah-mudahan urang sadaya singkalebetkeun jalma-jalma anu beriman sareng bertakwa anu dijanjikeun ku Gusti Allah sawarga di tempatna. Amin. Ya Allah ya Robbal. Mudah-mudahan urang sing dijauhkeun dina neraka, urang mudah-mudahan teu kalebetkeun jelema anu ahli maksiat sareng anu doraka. Amin. Ya Allah ya Robbal. Sebab Allah teh ngagaduhan dua. Dua naon Allah teh ngagaduhan wa'an jeung wa'id. Naon ari wa'an teh janji Allah. Naon janji Allah teh? Allah janji ka jalma anu beriman jeung bertakwa bakal diasupkeun ka surga. Hayang teu ka surga. Mantak sing daek ibadah. Allah ngancam ka saha? Ka jalma anu maksiat gawe neraka, nyaeta bakal diasupkeun kana neraka. Naudzu bila aya wa'ad aya wa'id, wa'ad janji Allah, ari wa'id ancaman Allah.
Ari janji Allah geus pasti buktina lamun urang jadi jalma anu bertakwa pasti ku Gusti Allah diasupkeun ka surga. Tapi ari ancaman Allah mah bisa diudar. Hatina bisa tetulus ancaman Allah mah. Contoh seperti ieu lamun aya jalma anu tara ibadah ngalawan kanu jadi salakina, salingkuh kanu jadi pamajikanana. Eta diancam ku Gusti Allah bakal diasupkeun ka neraka. Ngan ancaman Allah mah bisa diudar, bisa tetulus. Bisa tetulus. Lamun teh mah samimeh maot, nya manehna teh buru-buru tobat, buru-buru istighfar. Jadi ancaman mah bisa tetulus, bisa terjadi. Tergantung urang ieu. Lamun urang ayeuna getol tobat, getol istighfar, insyaallah sanajan loba dosa, urang bakal asup ka sawarga. Amin ya Allah ya Robbal. Tomboro ancaman Allah seperti ancaman jelema oge, hari ancaman mah bisa tetulus. Seperti ayat dongeng mah dongengkeun ulah. Dongengkeun. Aya salaki jeung pamajikan. Eta salakina berangkat ka sawah, biasana mah berangkat ka sawah teh sok dianteran sama kuno jadi pamajikanana. Setiap jam 8 sok dianteran ku pamajikanana ka sawah. Dina hiji waktu mah eta pamajikanana kapoan. Teu nganteuran sanggu ka sawah ka salakina da kapoan eta meji komna teh henteu dicolok. Da ulin wae HP. Main wae TikTok. Salakina nungguan di sawah jam 8 ieu pamajikan aing can datang. Jam 10 can datang kene wae, jam 11 can datang kene wae. Nepi ka satengah 12 ieu salakina di sawah hampa. Pamajikan aing suban muar. Ambek nyedok tanaga midok naon sebabna burun capek pamajikanana eueung nganteuran samu. Akhirna eta pacul kumanehna ditunda digalang. Terus pedang nu aya digalang kumanehna dicokot. Bari diacung-acungkeun ka luhur. Cek salakina dipodaran ku aing pamajikan aing. Modar ku aing. Rentang-rentang ti kajauhan ku pamajikanana katempoan. Katempoan eta salakina teh keur ngacung-acungkeun pedang. Moal henteu we ka aing rek maehan. Naon sebabna aing kapohoan teu nganteuran sang? Diancam arek dipaehan. Ieu kumaha sangkan teu jadi maehan aing yeuh? Cek pamajikanana, eta pamajikanana buru-buru dandan meuni geulis. Make daster. Heuleuh siksi. Pipi diwedakan nepi ka medok. Halis mun disipak mikal lempeng. Lempeng. Pas celuri make bola-bola, make minyak sengit, make baju rada disengkleh kenteh gua. Bari ngedang dina luhur sopan ngahajak kumane lagi singkap jeung seuti di ampun. Pokoknya mah kitu we nanya. Pokoknya mah kitu we diegang-egang sabodo ceuk lah. Terserah leceh supaya sangat kita ngam rada diri kandung saya itu kumah leceh wala itu begitu kita salah kita nampi kain makan modar kuai minta uluk salam deh minta pantona langsung ditajo jublak modar kuai begitu nempok pamajikan anak kernyangkere di luhur sopan. Iya, nah rada nyungkel eh. Duh, iya kemahnya eta disingkatkan deh. Tantu anu tadi na modar kuai teh jadi cadel ya. Tadi na merek di paehan kita pamajikan anak teh modar sia cadel. Odan. Jadi odan. Dan nempok eta sudah disingkat gente ya rada diegang gente saya di cek ucil tentu ya gampang gitu biasa lagi cok ini kan tadi modal sia ya
leles mudan kia nempodok kita mah odan leles padahal hanun isawah hanun tangina ngacung galawur ngadadak mula pes kahandar ngan pedang di jorok kokolor naik tulus kamu ancaman Allah diancam urang ku Allah bongan geus dihormat kami jadi salami bongan selungkih kami jadi pamajikan enggak ya, bisa jadi selingkuh teh selungkih teh eta mah nyontoan itu jadi saur Gusti Allah walladzina idza fa'alu fahasu au dzalam angkusahum dakarullaha fastaghfirullaha li dzunubihim jadi lamun urang boga dosa ka Allah geuwa istighfar insyaallah anu tadina urang arek disiksa ku Gusti Allah ge kulantaran dosa urang diampura insyaallah urang bakal lebet ka sawarga amin ya Allah ya Rabbal amin mata sing daraek istighfar sing daraek tobat insyaallah yeun akhir di dieu mah insyaallah garetol ibadahna garetol tobatna amin ya Allah ya Rabbal amin insyaallah balageur ka salakina ge insyaallah balageur senangkang di enggak salawat beserta salam semoga Allah lipat curahkan selalu kajinjungan urang sadaya baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oke teilat bakulwargina kasuhabat nakatabi intabi antasaran kasadai umatna mudah-mudahan termasuk urang dilebetna amin ya Allah ya Rabbah alamin hari uring arek dikikin wae nangtung wae iya teh piraku ari cai di bangkuan ari. Bebaelah kajian lah. Kajian geus. Ngajajar we. Neng Linda. Oh kajian geus. Piraku tetap di bangkuan ari mahal dua tingkat dan terhati. Eh bohong kajian ulah di bangkuan. Ulah di bangkuan. Nah aja sekali-kali mah. Supaya ceramahna ulah dilatei. Hadrotul mukarramin wal mukarramin ibu-ibu bapak-bapak sadayana anu sami-sami dipihormat wabil khusus kasehunan mukarram pengasuh pondok pesantren Al-Fatihah beserta keluarga yakni Bapak Kiai Haji Soma SJ ya SJ tersip kan gitu doakeun urang sadaya guru-guru urang sadaya wabil khusus pangersa mukarram umumna kasadayana anu hadir di tempat guru urang sadaya mugia sadayana sing diparas yang panjang yuswa sehat badan dijembarkeun milik rezekina disalehkeun katurunanana dipasihan kesehatan oke doakeun putra urang nyaeta kepala sekolah MTS Al-Fatihah kersana Neng Linda naon kadituna teh loba teh panjang teh heuh eta we ngatungtungna teh LC nya kan ditambahan deui LCD lagi cari jodoh LCD nya heuh bae oh, tapi kagok LCD begitu nanti LCD we LCD si HP nya LC nu lagi cari jodoh duh heuh nu penting ulah LPG doakeun mudah-mudahan sing enggal kenging jodoh jodohna anu saleh anu kasep anu beunghar anu bageur anu seueur ilmuna amin ya Allah ya Rabbal alamin bahasana doang nya tapi teh bahasana pas Malaysia Malaysia Allah karim subhanallah fasihat bat bacaanana kesehat insyaallah da maklum tidak ya man alhamdulillah masyaallah biasa Neng Linda kayak pala putra gue putri gue kan dia kan yang saya senalnya bu kayak Neng Linda gitu sadayana dipihormat ibu bapak sadaya kangjeng nabi urang adalah kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus ke alam dunia teh keur naon keur nyampurnakeun akhlak keur nyampurnakeun akhlak kulantaran bahasana keur nyampurnakeun akhlak berarti akhlak teh di baheula geus aya ngan beda henteu sampurna tah Kangjeng Rasul mah turun teh disampurnakeun akhlak
Jadi di zaman jahiliyah ge akhlak mah aya. Salaki naon pamajikan ngahormat ka salaki di baheula ge aya. Salaki ayeuna nyaah ka pamajikan aya, aya akhlakna baheula ngan pedang teu tamat. Jadi kieu lamun téh mah pamajikan ngahormat ka salaki mimiti doang. Geus anyar panganten, mere dahar ge kuat kumplit bobongan aya. Gelas aya. Piring aya. Centong, sendok, garpu naon araraya keur anyar keneh. Geus we boga anak hiji, dua mimiti nu leungit kobokan. Ku jaman jahiliyah. Leungit kobokan. Mimiti leungit kobokan kaduana nu leungit gelas. Tah. Gelas leungit serbet. Sapu tangan. Eueuh. Serbet leungit ka piring-piringna. Jadi nyokot sorangan yang bener dahar ge salakina nyokot sorangan. Mending keneh eta kalimana nyokot sorangan ka genepna mah teu nyangunya mah. Nasi padang. Jadi mata yeuh cenah ulah sok dibiasakeun salaki urang dahar di luar seperti di nasi padang atawa di ruah rumah makan lain-lainna. Sebab ketika urang nyangu teh ibu keur ngisikan kitu. Eta tina ramo-ramo urang teh kaluar benih-benih cinta benih-benih kanyaah kan jadi naon keur jadi salaki lamun di dahar teh nyaah jadi salaki. Mata lamun teh mah salaki urang loba dahar di luar di rumah makan nya di padang atawa di mana eta teh mata pengairan lamun teh mah salaki urang bogoh ka pelayan restoran. Tak sok wayahna weh bari jeung kumaha capek enggak naon kitu ge wayahna nu jadi salaki teh kudu dahar diim di mapang nyampelku pangejokeun pangejokeun heuh pangejokeun pirang sambal doang sambal doang. Tadi itu, jadi baheula ge karak teh aya seperti salakinya kami jadi pamajikan ngan mimiti doang keur anyar panganten nyaah teh ka mana-mana dicepengan rima pananganna. Tibang labu salting ge waduh mun hari weus-weus mah naon anu aduh tibang lecet ge kuat diletakan dilamotan. Duh ti dimas aduh wah ayeuna oh ayeuna mun amat pan ka mana-mana mah nya boro-boro ayeuna dipenta dianteur cacing teu minta dianteur ge hayang dianteur nya eh hayang ka mana dianteur ka dengklok dianteur ka pasar dianteur ka undangan ka dianteur tong boro ka jauh cacing hayang ka kamar mandi ge kapan dianteur terus teh geus anyar kene mah abis sorangan oh emang gitu oh curhat curhat ieu mah nya curhat mah teh sorangan. Emang saya tinyau sih bang ngaji tadinya kalpatnya dia tinyau wah ini kudu diantar kudu diantar ayo mangga sorangan ayo mangga sorangan ini mah ya ayo nama mangga sorangnya gue kan gitu nama ya aku kudu diantar kan ini wah ibu bapak sadayana urang teh kudu gaduh ahlak apalagi tema di siang hari ini pengajian di Majelis Taklim Al-Fatihah adalah temanya akhlak dan adab di atas ilmu. Lamun dibalikeun mah ilmu itu di atas ilmu ada akhlak dan adab gitu. Jadi saluran ilmu teh aya aya akhlak. Tah, namata Kangjeng Rasul diutus sareng dunia teh keur nyampurnakeun akhlak supaya urang boga kunaon urang make jeung kudu boga akhlak sebab mulia manusia mah ku akhlak leres teu sanajan eta jelema teh beunghar luhur ilmu na lobar tanah boga pangkat jeung jabatan tapi lamun teu boga akhlak mah mulia moal mulia moal sanajan getol ibadahna sanajan getol tahajudna sanajan getol nyumbangna tapi lamun teu boga akhlak mah moal mulia betul jeung dulur teu daek akur jeung tatangga sok pasea gawena ngomongkeun kana hutang hese kana hutang hese mayar bongah kana hutang hese
mulia mah. Sebab teu boga ah. Teu boga alat ta Kanjeng Nabi dilungsurkeun ka alam dunia teh keur nyampurnakeun akhlak, terutama akhlak umat anjeunna urang sadayana, urang sing baroga akhlak supaya urang hirup mulia. Urang boga akhlak keur ka saha? Akhlak keur ka saha? Akhlak ka Allah, akhlak ka sasama mah. Ayeuna ai bangku. Ini jalan tadi. Berbukalah akhlak ke Allah, akhlak ke manusia, akhlak ke sato, ke sato hewan. Bahkan sasatoan dek ulang ke guru boga akhlak sarua. Ulah kenak-kenak ke sato, itu boga akhlak. Aya ucing keur cicing, hayu buluna dituruban. Eta teu boga akhlak. Aya cucunguk lewat ditewak, hayu dikangkarakeun. Batur kokorehan. Eta teu boga akhlak. Terus deui. Tah, ayeuna tinya kitu deui. Urang akhlak ka Allah. Seperti kumaha akhlak ka Allah? Ka Allah ge kudu boga akhlak. Di mana adzan buat datang ka masjid. Da sebab hakikat nama Allah anu ngundang ka urang supaya datang ka masjid ngalaksanakeun ibadah salat fardu lima waktu. Aya di Majlis Salim anu ngundang pangaosan geuwat urang datang. Da hakikat anu ngundang teh Allah geuwat. Andaikan cenah urang teu bisa datang ka Majlis Salim, peupeujeuh mun teh mah urang teu datang ka Majlis Salim, batur mah da datang ka Majlis Salim. Urang mah henteu, palka beneran urang teh deukeut jeung Majlis Salim. Sekalipun urang teu datang ka Majlis Salim, peupeujeuh sing boga akhlak, wayahna ulah ngobrol deukeut Majlis Salim ngaji henteu ngobrol di luhur balik. Wayahna nya sanajan teu ngaji oge, kami amat dia sing boga akhlak, termasuk urang dina salat sing boga akhlak. Sae nama make mukenana anu sae sae tabudu dina takut indah beli masjidin. Jadi berhiaslah kalian ketika kalian salat. Jadi lamun teh mah salat teh sing rapi lah, sing rapi. Kadana nu pernah anu anyar mah nu mahal, minimal mukena nu rapi lah, kula loba teh simutan komong geus naon. Gus layu sekat, gus tipis, layu anu geus tipis di bawah ruku soe kada jeroan nya. Oh bapa-bapa bagian bujurna 2 juta berewe. Jadi gitu, jadi kudu boga akhlak. Lalaki sarua ka bapa-bapa ge sami, ketika urang salat saena mah kumaha? Ketika urang salat saena mah ngangge baju teh, baju tangan panjang ibu, kupinggeun ieu. Jadi kulantaran bapa-bapa teu aya, nya ibu-ibu na wungkul ge dungikeun ka caroge-caroge urang, mun salat teh wayahna mun bisa mah make tanganna bajuna tangan panjang. Itu emang teu sah, lain teu sah menurut ilmu. Eta mah sah bae, sah. Dan beda akhlakna, adabna, kedah ngangge tangan panjang. Ulah make kaos. Ulah make kaos, pamong kaos menang hadiah mah. Kaos. Arek salat pan aya ibu, ujug jadi make arek salat-salat Jumatan. Duh, make kaosna kaos eta teh menang di kios pupuk. Radan 3G. Abasel. Panita. Jadi santeu sah. Ngan sopan teh tirang sok, tirang sopan. Terutama ka budak urang ieu. Bisa aya budak urang, bisa aya budak urang. Da aya kantos ieu mah lain-lain carita, lain dongeng. Fakta kenyataan aya budak sabusian SMP-an lah, SMP. Sama pangkat semua SMP sapoter kieu lah. Aya nya sapoter kieu. SMP sakola SMP hari kitu Jumatan, mah ke Jumatan make kaos, hari kaosna teh biruna biru dongker. Biru dongker. Wacana teh ngajeblak gede teh. Ya, begitu cicing kuring asu teh ngajeblak gede. Nang wacana teh docil. Dah teh apal urang mah docil teh naon nya? Dan tongboro ibu cicing kuring ge, dan teh apal docil teh naon? Dan kulantaran cicing kuring cepat teh Pak Kiai dan teh kae mongko ada cicing kuring teh. Ditinggali aja docil teh naon tong ngajeblak gede. Cureng dia handapna aya tulisan docil, dong docil. Tungtungan mah urang jadi kabawa eta teh. Dina hate teh heuh.
bawa bari lempang teh tahareup bocing. Lempang bocing. Jadi lain tak ganggu ya urangna. Cacak urang cik batur teh ustad, cik batur teh kiai. Tetep wae bersolat teh inget wae. Bocil. Jadi di pikiran wae docil dong, dok cilik deureun si leutik-leutik jadi dong, dok. Keuntungan urang tadinya. Jadi mikiran wae. Ieu leutik-leutik jadi dong, dok. Berarti nunduk dewasana. Naon? Dosa. Dongdok dewasa. Berarti nu kolotna aya dolot. Gurus tunjuk ke sekolah tau insya tuh cacak urang cek batu mau ustad jadi ingetnya Allah wabar komok murin bapak turan anak kan ayah di satu kangen anak kan kecinta kabayang urang ketakbir teh Allah wabar bentak docil bener ente bener docil masa fatihah yang bisa nyalan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim khairil maktub ya alaihim waladok Dolin, hati na itu. Oh mantap ya, mun bisa tabar udah kurang. Ya, ayah namanya Jumatan, silakan Jumatan. Jeung wajib mana guru Jumatan? Ngan wae na ulah make kaos. Tai tak akhlak, tarisah masak. Tah jadi harusnya kamu masak. Lalaki mah tongboro make kaos, tongboro ayah na make calana pondok, calana pondok, tangan pendek. Lalaki mah sholat kasal katutupan baina surah warubah katutupan bujal jeung tuur wae lalaki mah sah. Sah lalaki mah make samping doang sholat sah. Lalaki mah gieu dan gumbul. Nyampedan teu naon? Teu boga alat, teu adab sholat beureun ge. Allah. Tadi atas ilmu ada akhlak gitu. Kan cek ilmu mah sah. Lamun ditanya sah teu sholat sah. Ngan teu boga alat Allah kira-kira dan nanya ngejubitnya nanti pisan aku kumah make popolor itu ngagawin kudu boga alat kurang ngadu age sarwa kudu boga akhlak dalam ngadu ya kopingan kosong ngadaru antaran kosok lah mengadu aku kudu boga alak ngadu aku kudu mayun kaki blat sayena kedah gadu abdas ngadu aku satrasna ngadu aku teh kudu naon deh ngayakinkan yen doa kurang teh bakal diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala ngadu aku naso sing yakin nomor katilu nak ngadu anak ulah karena perkara anu dilarang ku Gusti Allah emang ayat itu ngadu anu dilarang ku Gusti Allah ayat memang aduh ya Allah abdi nyuwunkeun ya Allah si eta teh rumah tangga sing paburang tak ya Allah si gara-gara jadi randa ya Allah di mana jadi randa insya Allah ku abdi ditik saya teh ngadoa teh bener ditanya jadi ngadoa teh meunang anu naon anu dilarang kadua ngadoa teh ulah anu pimustahileun sanajan mustahil cing adat seperti kumamu saling cek ada tegurang ngadu agi agi ya Allah abdi nyuhunkan Gusti abdi sing jantengkan jadi gubernur Gusti sing janteng jadi naon bupati ya Allah tarihel ijazah SD kita jauh jauh antara kurang ngadu ya Allah cek neng linda teh abdi jodohkan sarang sial ya Allah si Andin sing diserah tinggal si Alki kajen dari si Nino anu rada jomblo saeuti anu rada jomblo mah si Bang Siriki doang si Riki dah sebab rebo gohun kasih Elsa kena buka salah di si Nino enggak sebesar si Riki anu canggah batur buka pamandi kita rada jomblo mesti ya oh sirapahel tuh sirapahel tuh dah ini nama tuh kasih eta pake sebogalun kamar intinya si Lendi malah kamar ini aja janjian oh
Ujung sini kita terus. Borona batur kuliah. Nya senang. Hah? Oh, si Uya senang ya. Aing karunya mah si eta kasih Kiki tadi. Bajuna eta eka kenoan. Lain si Uya jeung si Tante Ice teh. Batur si Andin teh. Oh, si Mirna nya. Si Mirna jadi kiki, jadi si Uya bajunya itu yang tawain. Ganti-ganti garunya itu. Ya, ger nerang kenal sih ya. Kudu kadinya di. Gue swing bistara nempo eta, bistara nempo si Andin, bistara. Rungsep. Terus gue tarik ngesan, dapet si Elsa ngesan benang. Kuna nambah handelnya. Nambah yang Om Irfan. Si Dennis. Udah gak balikan deh. Gak ada yang Oh, nyam. Ayo ngesiwe lah, udah ngobrol lagi lah. Udah ngobrol ya. Jadi kagusi Allah ge kedah gaduh anak ngadoa teh kudu boga harap. Ieu mah ngadoa kagusi Allah, ya Allah, jembarkeun milik rezeki abdi, deukeutkeun jodoh abdi ya Allah, abdi sing dipasihan, saraki anu kasep, anu beunghar, nu loba elmuna, nu bageur ka abdi. Kitu sok teh Gusti lamun Gusti mere teu mah tenang. Eta ngadoa. Kita nggak doa semoga akhlak. Ya, kita nggak doa semoga akhlak nggak doa. Bila aku nggak doa gitunya, nggak doa untung. Kebelai hanginum ya. Kahlak kasato urang kudu boga ahlak seperti arek pepencitan sato teh kudu kunaon urang disenangkeun heula diparaban dikedengkeun kalayan nyaah sadiakeun pesona anu seukeut eta ciri ahlak dina nalika urang kasatoan terutama arek pepencitan ka Allah nya kitu deui urang kudu boga ahlak ketika salat urang sing naon sing rapi yen pastikeun diri urang teh ningali jeung berhadapan dengan Allah ketika urang teu ngarasa ningali yakinkeun diri urang keur ditingali ku Gusti Allah. Begitu pula ketika urang ngadoa ka Gusti Allah urang sing boga adab nya di antara boga adab teh ngayakinkeun doa urang bakal ijabah tumantenna. Nomor katilukna urang teh kudu boga adab teh ka saha ka papada manusia, ka guru, ka kolot, kasalaki, kapamajikan, kata tangga jeung sabangsana lah. Ka guru urang kapapada manusia kudu boga akhlak diantawisna ka guru akhlak ka guru teh teu kenging urang leumpang di payuneun guru punten. Upami aya guru teh di dieu punten. Upami aya guru urang bade ngalangkung teu kenging ayeuna mapah atanapi leumpang di payuneun guru eta adabna mah teangan we. Sakira-kira aya weh jalan di pangkeureunana atanapi eula anu langkung tepi itu akhlak ka guru. Kadua ketika ayeuna naon urang teu kenging calik dina tempat calikna guru eta diantawisna akhlak anu jadi guru. Oh, di mana ieu guru calikna? Oh, di dinya. Berarti ulah dicalikan ku urang. Itu adab ka guru. Nomor katiluna adab ka guru teh teu kenging nyarios ketika guru nyarios. Eta alam di majelis salim ye. Nya di majelis beda jeung di dieu lah. Tadi majelis salim mah ketika urang ngaos di majelis salim, beubeujeuh mun téh mah guru generangkeun, urang ngobrol kupingkeun. Kaopatna adab kanu jadi guru teh teu kenging naros, teu kenging nanya kanu jadi guru ketika guru lagi bete. Teu keur paruyang guru teh puyeng. Kita guru ge aya puyeng. Aya ujeun dan jalan lemah atunya. Dan beda, yang guru teh keur senang, keur loba duit papan beda, salamna ge beda. Yang guru ketika sudah buka duit atanpi puyeng
Buyang rumah tangga, kuluk salamna terboga hikmat bersenang hati kuluk senang hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah kita boga duit kita boga duit kita boga duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kerpahu yang terbeda urang lah, terbeda urang urang lah menggerboga duit kan gitu urang kita doang jelema boga duit yang berterboga duit beda. Uluk salamnya berbeda, lu buka duit mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dijawab nih kudu buka duit. Waalaikumsalam. Nyebar uga duit kabe. Aya deui anu teu buka duit mah mah. Assalamualaikum. Leles. Mana? Sumbangan. Naon? Muludan. Cepri-cepri mulut dan kita cek ngekoret tapi di urang mah mulai ngekoret insya amin ya Allah ya Robbal awas temenan koret sebab jiri na jelma anu bertakwa teh adalah naon alladzina yumpikuna bisaroi wa doroi jelma anu resep barang bere jadi lamun jelma tekoret mah eta lain kasukun jelma anu bertakwa sawung Gusti Allah. Mata kurang kudusiun kana korek saur Kanjeng Rasul salasun mumlikatun aya tilu perkara anu mata ngaruksa kana pribadi dirina ngaruksa kana kahormatanana di antawisna naon pasuhun sadidun jelema anu naon korekna teh bae dituna korek naon Neng Linda korek teh korek pisan menitnya menit oh gitulah menit merecet korek jadi korek teh ibu naon korek teh korek pisan manehna mah bae gengsenya pokokna pan korek teh kabagi tilunya ayah korek, rada korek, korek pisan, katampi corona, korek nak kabina, jadi hari korek nak iya hari korek mah, umpama yang datang kadai manehna tersumbangan buludan atau napi pembangunan masjid atau musola di korek mah, merek mah merek lain korek itu merek lain, merek, ngan pedang itu sesuai, kita korek, jadi lalu merek teh, ya itulah palingnya 2 juta. Jadi itu sesuai kita tak tahu. Tapi nu rada korek, tadi rada korek. Mas tergantung saat lu datang nak. Lalu anu bisa ngalem nak gede, lu bisa ngolok nak. Oh, iya mau berorang berpengaruh. Kata tapi gelis ya, beda. Rada gede. Dan jelma biasa-biasa, biasa weh. Tapi anu korek pisan. Korek, kita mau korek. Ih, pokoknya mau korek sih mana mah. Saat lu datang ya pokoknya mau merek semua. Jadi alasan wae. Kenal ya? Muludan, Pak Haji, muludan, ceklek. Oh, Pak Haji, ya kumah tuh Pak Haji, daya minyak di bulan mulut. Ya, lu panen mah. Lu panen mah. Mer, Pak Haji. Insya Allah sih, insya Allah. Tak, panen, lu panen di bentar, Pak Haji. Muludan, panen, Pak Haji. Panen sih, nanti dibayar. Jadi, ayo-ayo alasan anak. Daya tak korek, anu kacida. Ya, jadi lamun cara beli kado teh mah korek jangan lu rada korek jangan lu korek bisa beda. Lamun korek yang beli kado, tatangga paling kabere seni-seni tanda-tanda doang. Hari ngambilin doang. Hari rada korek mah, nah bagian tetangga tah di bangsa nyamplung mah. Dari kolak kemana yang jadi sampo? Kolak, tatangga beres sampo nana doang. Ya lumayan kene ke? Lumayan kene. Ya ayah kolak sampo, saya pabrik sampo nana doang deh. Sengitna ayah. Lu korek bisa nanto. Lu korek bisa mah sampo nanti di bere etan aja itu sampo nanti itu malah hitus nanti jadi bere itu hitus kayak gue lah yo hitus kan yo hitus kadu bisa kambun ku tetangga hitus nanti bisa sep kusuran hitus awas sahur kusir sahur Kanjeng Rasul al-bahir al-muhru adullah walau kana abidan hari jelema korete musuh al salah sana jen getol ibad mela al bahil baidu minallah jauh di Allah sebab Allah terus pun gak jaman korek baidu minanas bakal jauh di jelem jelema sebab jelema ke terus pun gak jaman korek tong borok dengen cacat keluarga nawae kanu korek mah mual resep resep pun sahur Sayyidina Abu Bakar ya punten sahur Sayyidina Abu Bakar jelema nu korek mah tong borok batur cacat anak nawai ini bakal jadi musuh itu nukoret anak nawai bakal jadi mus madengnya kolotnya bering
cek bapak turanana, yuk bapak sia itu kerengat ngapain wae di mana di rumah sakit rumah cek anak lah sabar roti modar kau mau kadengin ku minantu mah ku rumah minantu nabi luhun dan itu anak korek oh alhamdulillah tuh kare malah sahur kangjeng rasul hari no korek teh naon kadaharan anak bakal jadi penyakit to'amul jawa dawaun wa to'amul bahil daun kadaharan jelma naon mah kadaharan jelma bager mah eta bakal jadi ubar lamun urang jadi jelma bager insyaallah urang masadayana balala geramin ya Allah ya Rabbal alamin jelma bager mah kadaharan bakal jadi ubar ketika urang namu ka jelma nu bager mah oh seperti guru urang kang haji soma masa Allah kuat di ayayakeun kuat di subuh-subuhkeun tadi insyaallah diubah cuci jemuri. Naon bae aya cau aya apel aya jeruk naon aya. Nah, kan dia hamat di Bang Dodol doang. Cek uing bungkus aya teh Ustaz dibungkus aya. Nganduk ari sanu mah cenah duka kabagian duka teu Ustaz jeung teu. Oh, cek uing pirang tuh ari imah dua tingkat ari kejo eueuh. Atuh dewa nya. Imah we dua tingkat. Ari sanu kabehakeun. Danang yang mudeuy. Yang dirasakan yang mulai ya, ulah gitu sama kanjeng rasul hari rumah ulah sehari bukan batur itu berarti jelmano imahna mewah terus ayah sanguan itu belum tentu dan sana jangan ayah sanguan buah mungkes beaku jamaah begitu maka sana jangan ulah sanguan ulah sehari bukan bila aku usah ulah sahur kanjeng rasul khairu umati walam yakun kalan kalanas jelmano alus mas sahur kanjeng rasul anu itu ngari bukan batur jadi ulang hari pukul pantur lamun teh mah usah mumah nyanya balik balik ngaruluin ngedagang kedahar bareng teh tadi gulampok ayo ayo dahan ke di gulampok juga beli citopeng atau dahar dirinya mari ditanya kunun buka sangu ah Pak Ustadz ke dimana terus ceramah bisa jadi soma ini dahan dia ya usah muna jadi ngerasin ya jadi baru saya sama Ustaz mulai ngomong ulah dahar di jalan abis saya menanya ini tambahan deh ini tambahan deh ulah sok ngaripukun batur kadang ayah pulang punten ayah hanya ngaripukun batur namun kan sok ngaripukun batur biasa nama sem sema hari sema saya ngayah saya kenu boga sebab diberi ngopi hayang ngarok diberi ngaroko hayang nyatu tak sema baliknya yang diongkosan sema sema begitu. Jadi ayah disimpuri ke panggilan ke Serang baru nyanda kerencangan, kebenaran memang kerencangan panitia gak sih begitu disuguhan cawu, tapi bukan cawu, iya nyanyi tiban cawu untuk buru dituang, paling cekel, pelantar, kulintir, iya cek anu boga imah, cek panitia kita akan kunaon, gini wan, cek penguai cawu teh tante, iya mana naon, cek ini cawu dituang ah mau, emang kunaon lain candahar lain bisi emas, tapi tanda har tak kita ngaribu di beres tau, hayang nyatu ini gue langsung ngaribu pengen batu ini ngerang kenal tadi itu ya kayaknya lagi pikiran dulu hah? Aku si Andi aku si Andi ngerang kenal dia deh kenal, Neng Linda, ngerang kenal anu korek jadi gitunya jadi nerangkan anu kor tak anu korek mah bakal jauh jeng jelema tongboro jelema ibu kanu korek mah santo gembungan mungan kanu korek mah mungan ucing gembungan asup ka ima jelema korek mah mungan bagi lain kewenan naon ayam ayam palentong mana ini mah korek taya ayam arek asup ka ima nu benghar kanu korek untuk lain nu benghar kanu korek cek kucing di kamar si ayam ayam ada kaninya ngoreh yang sebenarnya ayah reme-reme sah reme-reme emang kuset ulang emang kurang ngoreh emang kurang si ayam pincang si kusia ngoreh kayak sama korek ayam emang kurang ye ayam kamari kaninya cerita nah manena dahar di melalui bandeng ayam nungguan kiyo ayam melorok wah, dihakan dulu kena cah itu ya mual muntuk mual biak dulu pasti tulang mah dipicun usah itu dikeremus keremus kulunan dikeremus
Asupan tulangna mah aing nungguan we tulangna. Ah, jadi tulangna mah saya mau bisa dikermus. Sebab tulangna ge laleutik hese sia. Aing nungguan kieu sarua dikermuskeun. Jadi nu korek mah boro-boro anak jelema nya sato ge moal daek. Daekeun. Jeung kadaharan jelema nu korek, saur Kangjeng Rasul daun bakal jadi penyakit. Wah, oh, mata urang ulana mah kana korek mah. Jadi penyakit. Keur mah kadaharana jadi penyakit, hiji anu disungkeunana ge lain halus. Nunggus basi, nunggus telas, ya. Sarajan sakalina nu halus jeung ngomongna tepi ngeunaheun. Di haji raoseun di katuanganna, kumaha bahasana? Ya moal teu ngaraoseun, ibang tadi ngalembok. Nyeri. Pokona lamun kana korek mah. Nyeri. Nyeri. Eh, jam sabara gitu teh. Yang kebelas, kebelas. Ibu bapa sadayana, Kangjeng Nabi urang adalah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana anjeunna ngagaduhan pribadi anu sampurna. Dina pribadi Kangjeng Rasul teh ada uswatun hasanah. Tutur geuneun contoh geuneun anu sae, ada suri tauladan yang bagus, ada pedoman hidup yang baik, tutur geuneun keur saha keur urang, sangkan urang selamat, sangkan urang aya dina kabagjaan. Mata lamun urang hayang selamat, hayang pinanggih jeung kabagjaan, hayang senang dunia sareng akhirat, Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh dina ibadahna, contoh dina rumah tangga na, ya ina urang anu di anam terangkan lah, ayna dina ibadah na, dina rumah tangga na Kangjeng Rasul ma rumah tangga na ge harmonis ibu, naon margina harmonis, sebab Kangjeng Rasul mah ketika di dalam rumah tangga suka pengertian dan perhatian terhadap keluarganya, terhadap istri-istrinya. Disebutkan dina barjanji yang wakana sallallahu alaihi wasallam sadidal hayai wa tawadu wa yasibunna alahu wa yarkawu sawabahu wa yahlubusata wa yasiru bihidmati ahli bisirotin syariah. Kangjeng Rasul ketika melayani keluarganya, dia layani dengan sebaik-baiknya. Jadi lamun teh mah Kangjeng Rasul istrina nuju capek, nuju sibuk, anjeunna ngesol sapatu punya lira, nyandakeut punya lira, bahkan melayani keluarganya punya lira dengan pelayanan yang terbaik. Itulah baginda kita Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka membantu pekerjaan istrinya di dalam rumah tangga. Kedua, bukan hanya harmonis Kangjeng Rasul madina rumah tangga na, tapi juga romantis. Romantis Kangjeng Rasul mah rumah tangga na teh pan disebutkeunnya dina laguan teh mah Kangjeng Rasul mah sok oh wan dina pangkonan si Aisha ieu. Tah salah urang masuk tara. Masuk ieu. Salah urang aya kitu. Urang kudu nurutan dah. Ya, sok ayeuna naon Kangjeng Rasul sok obo dina pangkonan Siti Aisyah, bahkan Kangjeng Rasul sok eueut dina tilas eueutna Siti Aisyah. Bahkan lamun Aisyah teh mah marah nuju ambak, Siti Aisyah sok dicilit irungna. Tah ibu ge lamun teh mah ka bapa-bapa mun aya ieu ya. Lamun pamajikan urang ambak sok cilit irungna. Saeutik teh saeutik. Lalaun. Hah? Berapa wirungan? Kau tiga ayak murid berapa wirungan? Ayak wajib berapa wirungan? Lamun pamajikan ngambak dijilid irungna. Bahkan dengan Rasul, ya Rasul romantis dengan Rasul suka main lari-lari dengan Siti Aisyah. Yeah, diudak Siti Aisyah ke satu Kangjeng Rasul. Rasul diudak ke Siti Aisyah. Kumaha lagu nanya bisa tak? Anu etatnya jaringan. Anu kieu teh aku mah teh mulia indah cantik berseri, kulit putih bersih merah di pipimu, dia Aisyah putri Abu Bakar istri Rasulullah. Sungguh sweet Nabi mencintamu, hingga Nabi minum di bekas bibirmu, bila marah Nabi kan bermanja mencubit hidungnya. Aisyah sungguh romantisnya cintamu dengan Nabi,
dengan baginda. Ini suara ini. Ajalah, jangan. Banyak. Dinaikkan. Aisyah, sungguh romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari. Jadi Kanjeng Nabi ku romantis ngasaran Siti Aisyah sok budak-budakan di bumi. Ya Umar. Gitu deh Siti Aisyah ge sami, ya Rasulullah. Tak kurang kudu diturutan teh. Oh, sok tar urang bae udah di sana ieu, sok tar. Bapak udah-udah dimah Bapak siap. Ayah udah bapak udah-udah jeng salah kita yang udah bari make sapu. Ayah ini udah salah kita make sapu. Ayo siap balak usia timang bintis musik siga orang yang kadut hang nyandung siap modar. Nah so kayak pak udah gudah gudah nggak aja untuk unggal pay ulah unggal pay Kanjeng Rasul dia ngelaksanakan tindakan kahianan sewaktu waktu untuk unggal pay bilang unggal pay ulah pak udah gudah jeng salaki itu deh pak udah gudah jeng salaki jeng pak majikan lamun imah orang lega hari imah sempit mah kambingnya ulah imah itu timbang 2 kali kilometer pak udah gudah satu pararempus piring pak udah gudah kayak gitu. Orang bisa kali-kali mah cing romantis lah cing salah kita tuh lepas siang naon kurang pak udah yuk apa nih apa nih mah kurang malu tiknya bulan ini bapak siang lima di sawah ini sawah sok kurang pak udah gudak daging salah kiri sawah bari ngalah genjer ngalah gunda pan mantis bapak siang bapak siang yang mempesnya siya mama reng wae. Ini jadi capek selama ini dia ya. Arek mau apa udah-udah? Udah-udah. Kedua Kanjeng Rasul sok naon sok eut dina tilas eutna Siti Aisyah. Jadi Siti Aisyah upami eta teh sok ditinggalikeun ku Kanjeng Rasul ngan teh katingalin Siti Aisyah. Palbah mana tah? Hayo nginumna ditinggalikeun oh di dinya. Terus ku Kanjeng Rasul sok dieut tilasna, tilasna teh eta. Cioreng eta teh aya hikmahna mengandung naon? Mengandung hikmah. Cioreng tilas eut ku janten istri teh itu tersimpan enzim di dinya. Deh gayanya. Ngarti teh enzim. Wingi mana ngapalkeun? Konon katanya enzim, enzim bekas istri itu kalau diminum masuk ke dalam mulut suami itu bagus terhadap sel-sel tubuh suami. Jadi sehat salah kita. Mata kalau ibu salah ibu gering sok bere minum urut inunan cak gelas ibu. Ya tolong lah mungkin salah gering. Teh kok saya petik salah nate. Mah, nah, kayak minum, ya ayo kurang. Salah kini emang gak unu anyar. Ya gitu. Namun kira ngambak gitu kene di toel, tak gitu toel. Toel. Eh tapi menurunkan emosi, jeng membangkitkan hormon. Jadi kita mencoba pamajikan. Tapi kuncan pernah sih. Pamajikan gue ngamuk nih, jeng kau tuh. Mau sih toel. Pak majikan keren apa nih cowok naon duit ayo mulai jadi kita cena gak konon katanya itu lah tema pak majikan keren apa diciwit di rumah kita dari diciwit di toel apa gini toel ngumpul gitu itu menurunkan emosi jadi mau ngambek rasa epi kenapa kan oh mau nuburin nah biasa mau nuburin mah kan gitu terus merangsang itu hormon itu bagus gitu ya kata man itu di noel ke noel doang saya itu kula di pengkok ayo modar tuh. Oh, no. Ibu sadayana Kanjeng Nabi urang adalah Kanjeng Nabi Muhammad dan urang yang selamat contoh akhlakna Kanjeng Rasul contoh ibadahna ya contoh rumah tangga rumah
rumah tangga. Nah, ternyata Kanjeng Rasul bukan hanya harmonis, tapi dina rumah tangga na oge romantis. Tadi lamun teh mah urang geus anu dijelaskeun kitu teh lain berarti urang kudu unggal poe jeung salaki paudag-udag lain. Eta mah ahyanan sewaktu-waktu boleh kitu geus lamun daek. Ya lamun teh daek mah urang mah mundang geus tah geus sorot wiraku sat urang paudag-udag jeung salaki. Mana awak urang gede. Aing ribu mudahna ge. Aing menang lima lengkah ge eungeut. Aing setrup aing ge. Ulah. Jadi Ece mah ulah paudag-udag geus salah. Geus kieu we Ece mah lah. Bisi eungap ge Ece. Geus Ece mah cicing we. Salah ge arek kumangsa borong nempokeun we. Ulah di budag-budag ulah. Jadi budag-budag teh lain berarti aing kudu diturutan lain eta mah nya di budag-budag. Eueuh. Ka mana? Oh, nya eueuh di gawe atuh. Lain eueuh nya. Aya tapi terdi gawe. Ibu sadayana mudah-mudahan urang sadaya singkalabetkeun umat Kangjeng Rasul anu cinta ka Kangjeng Rasul anu dijanjikeun ku Kangjeng Rasul bakal sasarengan sareng Kangjeng Rasul di lebet surgana Allah Subhanahu wa taala. Urang contoh ala Kangjeng Rasul bukan halanya ala Kangjeng Rasul tapi juga contoh akhlak keluargana, akhlak istri-istrina, diantawisna urang kudu nyontoh akhlak Siti Fatimah, akhlak Siti Khadijah. Ya akhlak Siti Khadijah anu begitu bela terhadap suaminya terhadap Kanjeng Nabi Muhammad, Siti Aisyah juga anu sakitu naonna kumaulana ka Siti kata ka junjungan urang ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah lamun urang nyontoh Siti Aisyah, urang nyontoh Siti Fatimah, kumaula jeung bumelana ka Kanjeng Rasul, insyaallah urang bakal kenging kabagjaan dunia rauh akhiratna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang disante hadroh saduna hadrohan kaje ya sadunanya. Nah oke okay, siap kira sok saduna gede mumpung iya karunya iya atau cicing bae ayo cina menteri dipake-pake ayo kaya orang malah malah saduna saduna teh genderang genang supaya orang menang kabagjaan dunia rauh akhirat ketika kita mencontoh akhlak Siti Aisyah, akhlak Siti Fatim, Siti Fatimah, anu mana Aisyah sareng Siti Fatimah adalah Siti Fatimah, Siti Khadijah sareng Siti Aisyah teh adalah istri junjungan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana urang nyontoh akhlak Siti Fatimah, Siti Khadijah sareng Siti Aisyah, insyaallah urang bakal kenging kabagjaan. Amin ya Allah ya Rabbal. Pandina lagu hadroma kumajang saduna fi dunya pangjona bilu wassalim wa barik ali ibu bapak sadayana sami-sami dipihormat panginten mung sakitulah anu teh kasanggeukeun kirang langkung nanyuhunkeun diapunten mugia urang sadaya sing kalebetkeun umat Kangjeng Rasul anu cinta tur dipika cinta ku Kangjeng Rasul sehingga urang tiasa sasarengan sareng Kangjeng Rasul di lebet surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Sarang mudah-mudahan kurang singkalabatkan umat Kangjeng Rasul anu tuh tamat taat karena perintahan anjeunna. Amin ya Allah ya Rabbal
alamin saninten buah saninten saninten di parapatan hapunten ada hapunten bilih ayah kalapatan di ampura moal ibu bapak sarena hatur nuhun tina kasayanana mudah-mudahan sinjang muntan amal ibadah ibu di payunan Allah subhanahu wa ta'ala kajang cilik kajang jinong kajang panjang kegedengan nucalik sarang ngomong mudah-mudahan sing asup ka surga babarengan ya robbal alamin hiji deui kajen pantuna kajen naon pantuna naon yang lilanya ayah jurik numpak sapeda cakep numpak sapeda nenggar tihang listrik cakep jurik bego bego enggak salah gitu ke barudak wayana sakarola di dia di sanawiahnya di sanawiah di dia tapi dipimpin pun yang lidah terus orang doa ya dal jalali wali kurang Allah masyali ala sayyidina muhabdi kila wali na wala akhirin wa kari kasalim wa radiya Allah ta'ala kuli sahabat wa rasulillah ajwain amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma nawir kulubana binuri hidayatika kamana wartal amra binuri samsika abadan birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ajal jamana hadha jama marhuma wa tafarukona min ba'di hitafarukon ma'asuma rabbana hadana min azwajina wa duriyatina kurrata a'yun wa jalan mutakina imama rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah tawakina azab an-nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.